Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ka baraya-baraya tilu konyol Sunda, kanggo baraya sadayana, subscriber sadayana. Ayeuna abdi gaduh ke podcastan ya, ke podcastan tilu konyol Sunda. Ieu tempat wadah jawaban kanggo jawaban-jawaban baraya-baraya tilu konyol anu seueur pertarusan ka abdi, pertarusan A, B, C. Nah, jawabannya di dia ya wadahnya ya, pa podcastan tilu konyol Sunda. Sementawisnya, ayeuna mah sementawis abdi bade ngulem talent-talent tilu konyol we, aya Mang Ana, aya Mang Koing, aya talent-talent nu baru, aya Mang Barek nya, Gilang, pokona mah seueur kitu talent anu baru. Urang ulem boga lakona we ayeuna mah tilu konyol Sunda teh kantun duaan gitu barayanya. Nah, ke pertanyaan baraya anu lebet kanu inbox abdi. Tah walerana teh di ke di waler ku Mang Ana sareng Mang Koing. Moal dilamikeun deui pokona mah. Urang sauran we Mang Ana nanya. Siap. Mana? Siap. Ah. Aduh, ieu artis kita ya. Damang jadadah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa paulah baraya tilu konyol Sunda. Mang Ana. Cendaramang sadayana selalu sehat selalu. Terus channelnya ditonton terus tilu konyol Sunda bobodoran. Orang Sunda asli nya. Mang Ana. Nuhun pisan terus dongkapnya ke apa podcastan tilu konyolnya. Mohon. Tengah wagal ya di ulem ka dia. Atoh we abi mah di ulem ka dia teh. Tak abi mah. Nah hibur para ya Sunda. Ya Mang Ana ya maksud abdi ngada mau ke podcastan tilu konyol teh. Kusabab seueur teuing pertarosannya ka abdi nya pertarosan kanu inbox abdi boh kanu Facebook, netizen, salaman, tilu konyol, kalau komen ke bukan itu lapat mak ayah, nu komen ke abitnya, Kang, Mang Omet mau kemana? Nah, mau abdi, nu janten, kepikiran sana, kepikirannya janten abdi hoyong ngungkapkan, ngungkapkan, kan netizen, kau abdi dan, kau abdi tadi diwaler, nya, tadi diwaler kali ya. Tapi nggak ada mal tempat itu, teh kanggo wadah jawaban-jawaban anu hentasan ku abdi diwaler langsung gitu nya, iya tak tempatnya gitu. Tah kia Mang Ana ya, kabi ayah nunaros ya nya, Kang simping sena maksudnya simping teh merenam kia Mang Ana ya, Mang Omen nak kemana sena gitu kan biasana ayah Mang Ana, Mang Koing, ayah Mang Omen. Nya, kan tilu konyol, tilu konyol. Tah tino pertanyaan eta teh ayah nunaros ke abdi kia ya. Wali sebatkan ngejamin nama bukan nama ya anu naros ke abdi opatan anu ngain buka abdi terus beberapa episode te ayah abdi senah Kang nonton tilu konyol Sunda beberapa episode te ayah wae Mang Omet. Nah kemana senah Mang Omet na ku abdi tadi baca rungku dan tadi balesnya nya. Belum waktunya cek abdi gitu berunya tak iya nya Angeli kalah orang paraya. Ayeuna mah kieu we urang taroskeun langsung we ka Mang Ana nya. Pokona mah di waler we Mang Ana mah. Tentang Mang Omet nya, Mang Omet tilu konyol Sunda. Ayeuna mah mantan meureunan, pemain mantan tilu konyol. Mantan kekasih. Mang Omet teh ayeuna mah terus ngalih channel teh di channel tetangi. Terus teu main di tilu konyol, ayeuna teh ngulurkeun diri tadina teh Kang Jerry. Dan hak cipta euy. Tukang baso. Oh. Ampun apa raya hari. Kita klik hak cita teng. Kalau itu kopi datang. Oh, ya, alhamdulillah kopi siap atau kopi. Di paling tinggi ya kopi nya. Bolu aduh. Di sini penting dia loh. Iya, nya. Iya, Mang Sway. Atuh nuhun, Bos. Atuh nuhun, Mang Epi. Siap. Keng ieu ngobrolan. Sok Mang Dale, Mang Ana. Tah, ai tadina Mang Omet teh nyarios sama bade fokus damel. Menurutkan diri titi lo konyol teh nya mangga wae moal teh di bagal-bagal ku sim kuring teh ai eta mah dambreunan nya ah kumaha anjeunna we oh janten menurutkan diri mun menurutkan diri sanes pilih aya di salentingnya ngadangu Mang Ome di kaluarkeun teh tilu konyol Sunda omo Mang Ome nepan di tilu konyol teh
kesempatan teh pemeran utama. Icon gerak buat pada dikeluarkan mah mungkin. Nah, itu kan. Janten taraya kieu walaran nama dengan Mang Omete, salah satu nama mundurkeun diri. Kopi heula Kang Jaya. Siap. Aduh. Habis pisan eta kopi, aduh. Teu naon pisan kopi nanya, kayak orang mah kagok. Jadi sok we. Itu baraya Sunda, baraya tilu konyol, janten walaran ti Mang Anama. Mang Omete ningan mundurkeun diri sanes dikeluarkan kan nya pilih soalnya kieu mangana aya nu naroskeun ka abi ge kitu itu Mang Omete ka mana dikeluarkeun apa mundurkeun diri enggak abi teh malam lah kumaha artinya nya pokona mah wadahna di jawabanna mah di dieu sadaya nah janten kieu tah aya nu komen ka abdi nya di salah satu video YouTube di jawaban-jawaban ana pokona mah aya naon picarioseun aya pertanyaan anu aya pilih aya anu unek-unek di netizen penonton tilu konyol mangga di saran masuk ke saran nya unek-unek mangga di komen di handap pokona mah ki masa nangana bila aya kritik dan saran ide ide cerita mangga sok ditampung ke ku abdi urang bikin ceritanya anu gaduh ide cerita ya Sunda Bobodoran sok dikomenkeun kalau dikomenkeun ke ku abdi dibikin videona dibikin ceritana di filmkeun maksudnya ya filmkeun atuh nu mangana walaranana tapi tapi teh kurang tas suara motor.